Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna hamdalillah nusalli wa nusallimu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du, faqaulallahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyil karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin kaum muslimin, oge sahabat BITP rahimakumullah, upami orang sok rajin nitenan jalma mung tegesna candaik ngalaksanakeun ibadah berikut urang sadayana. Ta eta teh tacantang tu keheuleun jeung ngawaleun kana ibadah. Lamun jalma can hayangeun salat, lamun jalma mungeun ngalaksanakeun puasa, komo deui ngaluarkeun zakat, tah eta teh tacantang tu keheuleun kana ibadah jeung sujud. Namun sababna, sabab ari manusia mah kabeh oge turunan nabi. Ai pada mela nabi nyaeta sujud. Sabab ngan seukur hiji di alam dunia anu umum sujud nyaeta iblis. Pasajadu illa iblis. Sakabeh makhluk Allah nu aya di alam dunia kabeh oge sujud kecuali iblis. Nya naon atuh cenah sababna? Manusia mungkin atau tudaikin ngalaksanakin ibadah sujud ke Allah. Ta alasan ilmiah nama sabab manusia te poho karena kedudukan. Dimana-mana poho karena kedudukan, maka kosok poho atau salah kaliru dina ngalaksanakin tugas. Salah satu contoh anu kahiji, ketika awewe kaliru kalangsu ngalaksanakeun tugas ka awewe-anana, di mana tugas awewe di antarana 100% di jero imah. Pan di kampung teh saeutik awewe anu mamangul pacul, awewe anu ngajingjing parang. Nah eta awewe anu ngajingjing pacul teh hayang jadi lalaki, ta cantang tuh pan eta teh. Ngan anu jelas mah eta awewe teh poho karena kedudukan sebagai awewe nu boga tugas 100% di jero imahna, digawe nama ngan tadah kaliru. Anu kadua, lamun lalaki kalangsu kaliru ngajalankeun tugas kalalakianna, nah eta lalaki anu kitu teh hayang jadi awewe pan teu aya di Madinahna eta teh. Ngan anu jelas mah pangna eta lalaki ngajalankeun pagawean awewe teh bahkan ngarebut pagawean awewe, nu jelas mah poho karena kedudukan sebagai lalaki nu boga tugas 80% di luar imah. Atawa kiai tegasna mubalig bisa kaliru kalangsu ngajalankeun tugas kamu baliganana, lamun eta mubalig poho karena kedudukan sebagai mubalik nu boga tugas nyampaikan ajaran tauhid jeung nyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar. Pantesan teh kiai anu pahili jeung dalang, teu saeutik kiai anu pahili jeung penyanyi. Amar ma'ruf nahi mungkar mah can sasanti. Aya ngadongeng aja ngalagur mah geus aya 2 jam setengah.
tak etak nah kiai teh hayang jadi dalang atau hayang jadi penyanyi pantai ayat nabi nah itu teh nah cina bet gitu nu jelas mah etak kiai teh poho karena kedudukan marukanan diri nanti lain mubalik nuboga tugas nyampaikan ajaran tauhid oge nyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar lain temana ngadongeng sokwai ngadongeng dak dongeng teh alat eta teh keur nyampaikeun ilmu kana sirah anu bodo dan bodo mah bakal berat nyampaikeun ilmu secara langsung panepi ka nyingsat-nyingsat teh eta halus hanas halus nyingsat hanas teu pati ngarti matak sok make dongeng ai dongeng teh alat lamun dina dahar teu naon-naon dahar make sendok ai leungeunna kotor mah ngan anu ulah mah sanggupna diecageun sendokna digayem pan kaliru eta teh. Tapunnya kitu keneh manusia. Manusia anu umumeun ngajalankeun ibadah salat, puasa, zakat jeung haji, cek tadi ge tacan tangtu eta jelema teh ngewaleun jeung tersepeun kana ibadah. Ngan anu jelas mah eta manusia teh poho kana kedudukan. Marukan diri nanti teboga kedudukan sebagai abdihina Allah, sebagai hamba Allah, nuboga tugas bikin ibadah, luyu ejen dina dauhan Allah anu tadi, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tesapati-pati kami nyiptakeun jin jeung manusia, kecuali manusia jeung jin kumaula ka anjeunna. Bahkan dijawab we ku urang sadayana. Iya karena abudu wa iya karena stain. Hampir setiap solat man. Nepi kacek santri mak eta teh kalimat anu langka. Dari ngeunah-ngeunana mak eta teh na abudu iya ka. Ngan kulantaran li anna taqdimal ma'mul alal amil yupidul qasri wal ihtimam. Sanyanya dina ayat eta teh ma'mul ditiheulakeun, amil dipanerikeun, tujuanana teh supaya kalimatnya lebih ringkes jeung nunjukkeun bahwa di jeroana teh aya sesuatu anu sangat berharga jeung sangat penting. Jadi dumasarkana ayat anu tadi, status manusia, kedudukan manusia di hadapan Allah teh sebagai abdiina Allah, sebagai bujangna Allah. Nunanya kapribados, nah cina manusia sebagai bujang kan ari bujang mahina. Sementara ari manusia mah makhluk anu mulia. Sakumaha saur Allah walakad karomna bani Adam. Jeng kami geus ngamulyakeun ka turunan bani Adam. Di waler kusim kuring. Da nu disebut abdi Allah. Malain hina tapi mulia. Bahkan pada hakikatna. Allah ngutus para nabi, para rasul. Saur katerangan mah. Teseueur cenah para nabi jeung rasul teh ngan saukur aya 124.000 nabi. Tah para nabi jeung para rasul anu jumlahna 1240 nabi ku Allah ditugaskeun pikeun ngagiring manusia dicitak supaya jadi abdiina Allah. Timimiti Kangjeng Nabi Adam, Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam, Kangjeng Nabi Ibrahim, Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa diangkat ku Allah, diteraskeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para nabi wafat, ditindaklanjuti ku para sahabat. Para sahabat wafat, ditindaklanjuti ku para tabi'in, ku para atbi'it tabi'in. Berikut urang sadayana tah ditugaskeun ku Allah pikeun ngagiring jeung nyetak jelema supaya jelema teh jadi abdiina Allah. Jadi abdiina Allah teh lain hina tapi mulia. Jadi kabeh cenah eta manusia dicitak ku para rasul jeung ku para nabi. Jawabanana moal jadi kabeh. Tetep we nu ngaran Musa mah ti baheula nepi ka ayeuna terlepas tina dua wadah. Sawadah manusia aya anu jadi abdina Allah,
sawadah deui aya jelema anu jadi abdina setan. Sawadah anu kahiji aya jelema anu jadi abdina Allah, anu pagawayanana wungkul pikeun ibadah pikeun ngabdi ka Allah dina dohirna jeung dina batina. Sehingga sagala rupa anu aya dina diri, jiwa, raga, katut hartana siap dikorbankeun pikeun ngabelaan agama Allah. Aya deui hamba setan, aya hamba setan mah anu wungkul pagawayanana teh beak dipake ngabdi ibadah ka setan. Baik dina dohirna maupun dina batina. Sehingga raga, jiwa jeung hartana siap dipeakeun, siap dibeakeun dina raraga memenuhi parentah setan. Anu ngajadikeun pertanyaan, naon atuh sababna manusia ku Allah digiring supaya jadi abdina Allah? Urang geda kieu-kieu ge hayang jadi abdina Allah teh. Para nabi timimiti Kanjeng Nabi Adam dugi karela teu pendak sareng bojona 40 tahun. Bakatku naon eta teh? Bakatku hayang jadi abdina Allah. Nabi Nuh nepi karido dikeum tah jeung umatna dikerem. Nabi Ibrahim nepi karido dibeuleum ta ku Raja Namrud. Bakatku naon eta teh? Bakatku hayang jadi abdina Allah. Nabi Musa alaihi salam dibebereg ku Firaun. Nabi Isa alaihi salam, bahkan Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam nepi ka teu pernah ngalaman tuang wareg. Bakatku naon eta teh? Bakatku hayang ngabuktikeun jadi abdina Allah. Abdina Allah. Goreng-goreng oge urang anu aya di dieu. Ieu teh bakatku urang teh hayang jadi abdina Allah. Nya naon atuh cenah sababna Allah ngagiring manusia melalui nabi jeung rasulna supaya jadi abdina Allah? Salah satuna anu kahiji nu matak manusia ku Allah digiring jadi abdina Allah. Jawaban anu kahijina teh di antarana sabab Allah nyiptakeun bumi jeung langit katut saisina alam dunya ngaranana. Ta Allah nyiptakeun alam dunya ngahaja rek dibikeun ka manusa, rek dititipkeun ka manusa, rek dibikeun ka manusa supaya diurus ku manusa, supaya diatur ku abdi Allah. Sanes ku abdi setan. Sakali deui Allah nyiptakeun alam dunya, Allah niptikeun alam dunya ngahaja supaya alam dunya diurus ku abdi Allah, supaya alam dunya diatur ku abdi Allah. Sabab abdi Allah teh mangrupakeun jalma anu terpercaya jeung bisa dipercaya. Beda jeung abdina setan. Jadi alam dunya teh diciptakeun ku Allah lain keur abdina setan. Lamun kitu naha abdina setan teu meunang hirup di alam dunya, lain teu meunang hirup opteh teh. Contoh leutikna wepan urang nyeun imah teh lain keur urang ngungkul, Pak. Lain berarti ucing teu meunang milu sare, lain berarti beurit teu meunang milu sare. Ngan ucing ulah meakeun nu boga imah. Ta abdi setan oge kitu, lain teu meunang hirup di alam dunya, sok teh teuing hirup di alam dunya. Ngan abdi setan ulah loba teuing ngaganggu, ulah loba teuing ngahalangan, bahkan ulah meakeun ka abdi Allah, sehingga abdi Allah hese rek ngalaksanakeun ibadah ka Allah. Nah cenah, pada kenyataanana abdi Allah mah hese barang dahar oge. Kadang-kadang dahar isuk teu sore, ai abdina setan mah selalu wareg sandang pangan papan. Seakan-akan alam dunya teh anu abdi setan. Tah maka jawabanana bongan we jadi abdi Allah na encan nyaan. Sabab ngeunahna hirup di alam dunya mah lamun nyaan. Lamun urang nyaan bakal karasa ngeunah hirupna di alam dunya, rek dina bener rek dina salah. Matak lamun ek bener sing nyaan benerna, lamun rek salah sing nyaan salahna, ngarah karasa ngeunahna. Jauh-jauh we.
Urang boga imah di Bandung boga, di Tasik boga, di Garut boga. Pan eta teh kira anak. Itu. Ngan kulantaran eta anakna can bener, misalnya teh da can jejeg pikiranana. Da kakara balik ti rumah sakit jiwa, pan ku bapana teh wayahna wae dititipkeun eta imah teh anu tadina keur anak teh dititipkeun heula ka Pak RT. Naon sababna? Sabab eta budakna encan hideung, encan sehat. Ngan engke lamun eta budakna geus jejeg bener akal sehatna, maka eta imah ku Pak RT bakal dibikin ka budakna. Ta alam dunya ge sarua kitu. Wayahna alam dunya anu tadi narek dibikin, rek dititipkeun ka abdi Allah, ngan kulantaran abdi Allah na can bener, sementara ku Allah dititipkeun heula ka abdi setan. Engke lamun abdi Allah na geus bener, ku Allah bakal dibikin ka abdi setan. Hadirin kaum muslimin, ngalangkungan ieu forum, mudah-mudahan Allah senantiasa masihan kamampuan ka urang sadayana, sehingga ningkat keimanan, ningkat keislaman, kalayan harapan Allah mengembalikan kepercayaan ka urang sadayana selaku abdina Allah anu dibere kepercayaan pikeun ngolah alam dunya, pikeun ngatur alam dunya. Hadanallahu wa iyyakum ajmain billahi fi sabilil haq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.